Aduh, mana yang datang dari baik? Mulai udut lah, bos. Mana kamari bagi can bayar? Ayo yang datang di kadia. Ari mana terpercaya tingkah aing dibayar ayo nage cash langsung. Besok ya, kau aing diberenya. Aduh bos, duit teka bawa euy duitna euy. Kumaha mun minjem heula? Sok ke ku aing dieu ya, dibere. Ya, ah. Ya aing bayar len kamari teh kurang 70.000 len. Tah ayeuna bayar sing ayeuna 70. Tah, itu bener bayar maneh teh. Kamari-kamari teh ulah teu bayar. Kumaha sih? Yes. Ya, nu kamari jeung anu ayeuna kabehna teh 70.000 nya. Ieu susukna 30.000. Tah. Geus aya nambahnya. Geus lunas, ulah ka dieu deui. Harga hutang teh nya. Siap, bos. Aduh. Rasa aing tadi teh aing anu salah. Apa sih cash memen nu salahnya? Kehela. Oh, si cash memen teh tadi teh nginjem duit ke aing malah ku aing di bikin iya. Terus mulai atas si duit 100 teh dibikin deh ke aing jang mayar utang kamari berartinya. Aduh, kehep cash memen.